Harriet Kamil Bugotti. Tetap dinamertelakeun piranti hukum Bugot. Ari Bugot teh anu nentang kapimpinan nu adil. Raja Islam adil ditentang ku sebagian kelompok eta disebutna Bugot. Aya ancana halaman 250 hiji. Bugot. Ya di urang gam eta Bugot lain kembali ke presidenna adil tuh. Negarana Islam lain. Lain gam. Lain termasuk naon? Bugot. Jadi mun di Arab karajaanna raja negara-negara Islam aya misalnya satu suku anu nentang karaja bari adil eta Bugot disebut. Dan babinsa di dieu nanyakeun. Hayeuh urang cenah doraka teu mun cita jelema. Nya sarua doraka da dititah ku batur. Kewe can teh di akhirat dititah kitu. Mentak leungeuna eueuh sabeulah. Ya urang cenah teu teurap di kadek da ku peso dapur. Beah kitu. Beujit ka harita. Sabaraha hiji can teh mun citna 35 jelema. Saha Datuk Abdullah deuleuh itu. Nya gante ya, di Aceh anu hayang merdeka gitu. 3 bulan cenah ngintaina ge dagang leuwih cilok kuing bisi salah sasaran. Takeur aya acara kumpul hareueuh jam 3 di peunjitan kabeh tepi ka orokna. Nah geuning orok di peuncit. Cenah da bisi dendam kana. Maha cenah ka 2 poena balik ti masjid di paregat tah uih. Tepi ka beuteung ge robek cenah geus teu inget dina naon sebenarnya eueuh hiji. Nah di dunia kene cenah babinsa geus kitu. Ada uing mah dititah cenah. Ngaran abdi mah kumaha nu nitah ti luhur. Ceuk komandan rabut cenah naon Monas pasti dicabut. Sanajan salah oge. Okay. Ayeuh aya hukum Bugot, hukumna Bugot. Naon ari Bugot? Wahum ari adil karaja nu adil. Jadi ngaran Bugot mah kelompok muslim anu nyulayaan ka imam nu adil. Dititah teu daekeun dicara ngalawan ka Bugot tapi kelompok muslim mun bareto mah keur perang Irak teh geuning. Pimpinan Saddam Hussein aya nu disebut suku Kurdi. Tah eta bisa disebut Bugot, teu patuh kana aturan Saddam Hussein. Negara Islam kan Irak. Eta disebutna Bugot. Wa mufradul Bugot, ari mufradna lapat Bugot mah eta bagin. Dijamakeun jadi Bugot, jama taksir. Minal bagi, bagin teh dicokot tina lapat bagi. Wa wari bagi eta dulmu dolimnya teu turut ka pemerintah adil. Ka Bugot. Kudu dikumaha tah penyelesaianna si Bugot. Wayu kota lu diperangan. Di Fatima dijabarkan huruf kobla akhirihi sameme akhir yukotilu. Jadi yukota lu. Tak ngejabarkan. Saha ahlul bagi ahli Bugot. Ayu kotiluhum. Merangan ke ahlul bagi sal imam mu imam. Isalah si syaroid kalawan tilu pirang-pirang syarat. Di mana ya kelompok mentang ka imam adil perangan taku imam nu adil ngan ayat tilu syarat adua rikaidina salas eta aya kunu bukti ya ahlul bagi eta piman atin dina nyegah bi aya kuna kalawan bukti eta laum ka ahlil bagi naon saokatun kagagahan dikuatin ku sabab kuat wa adadin jeung kusabab bing bilangan loba kahiji
eta bukot teh alul bagi teh man ah nyegah nyegah teh nentang karaja adil kalawan eta ahli bukot teh ngabogaan saukah naon saukah teh kagagahan lah saukah sabab kuat maranehna senjata na lengkap na karuan oke ngabogaan bilang anu loba sasuku misalnya dikati 2000 bari nyegah mun dititah ku sate ku Imam Adil eta disebutna bugot wa bi mutaqin jeung dituruh pihim di ahlil bagi atanapi wa bi mutaqin pihim dituruh ahlil bagina moga komar gitu. Mansuban anu dijenengkeun besu ya taju sakirami kabutu sal imamul adil imam nu adil pirodihim dina nolakna ahlil bagi litoati kana toat ka imam ilakul patiman tina merdina jelma badala nu masrakeun man malan kana harta watasiliri jalin jeung ngahasilkeun pirang-pirang jago. Lamun kabuktian eta sinu diturutna teh lain imam nu dijenengkeun. Sakira-kira imam anu adil dina nolakna eta alil bugot kana hayang turuti ka imam teh kudu merdih ka jelma-jelma masrahkeun harta ngasilkeun pirang-pirang jago sok laksanakeun. Wa ing kanu lamun bukti alul bagi eta prodan kelompok leutik ya salu nu gampang naon dob tuh malenggeran malenggeran ahlul bagi palae su lain ahlul bagi eta bugotan bugot nah ingan ukur sabubara urang mah lain bugot eta mah kari ditewakan atong diperangan misalnya aya 10 urang lain ahlul bagi eta mah tewakan hiji-hiji anu kira-kira nentang karaja adil. Jigana bareto keur jaman Pak Harto meureun disebutna nu nentang ka anjeunna bugot. Oh, ba ulama nu korban eta termasuk di Trisakti teh. Wasani nomor kaduana eta ya rujuk kaluar bugot an qabdatil imami tina genggeman imam al adil nu adil. Tah nu kadua ngaran bugot teh nu kaluar tina genggeman imam nu adil. Yang merdeka meureun. Amma bitarkil inqiyadi anapun ku ninggalkeun turut tau ka imam. Au ya au bimani hak kita wajuhin atawa kalawan nyegah hak madep alaihim. Ka ieu ahlul bugot tawaun sarua bae kana bukti naon alaku hak eta malian harta. Au goerohu atalian mal kadin saperti had baki sosin jeung kisos. Kumalamun teu turut ka pemerintah atawa embungeun madep tah ka pemerintah. Ek sarua hakna hak hal mal harta atalian mal saperti rek dihad embungeun di kisos embungeun ah eta mah lain bugot nu kitu. Da paling sababa urang kitu. Atawa rek diteuk-teuk pedah nyolong embungeun lain bugot eta mah teu kudu diperangan. Anu nyolong mah paling sabara urang. Ya malamun sakelompok misalnya Sindang Kerta dipimpin na ku Presiden Islam Sindang Kerta bungeun milu utaka Indonesia. Namun pemerintahna pemerintah adil mah negara-negara Islam disebut bugot. Hari kitu mah lain negara Islam lain bugot. Malahan Aceh ge lain bugot sebenarnya. Sebab di urang mah lain negara naon? Islam. Aceh panghayang misah teh ayang negakeun hukum Islam urang Aceh. Ayeuna memang geus aya tapi teu akur geuning. Anu zina ngan ukur dicambuk sabaraha kali.
Kan dina Islam lain gitu, lamun jina goer muson ya dicambuk, lamun jina muson mah dikumaha? Diranjam. Anu nyolong nanti digebuk, lain digebuk, nyolong mah diteuk-teuk kudu. Jadi saeutik-saeutik ta urang Aceh. Dan aneh di negara Aceh, di daerah Aceh rata-rata penghasilan anu disebut ganja panggedena tadi. Dan sebenarnya mah ganja teh teteh mun di urang mah naon salam gitu. Penyedap rasa ngan salah ngagunakeun bungkul. Malahan di Aceh mah tumbuh sendiri caran sapertos mun di urang babadotan gitu. Ngan salah ngagunakeun. Barina berkat tiluna eta yakunna bukti eta lahum ka ahlul bugot ahlil bugot ka bugot naon ta'wilun sa'igun ta'wil anu ngameunangkeun ay muhtamilun anu ihtimal tah katilu si bugot dina na'wilna na'wil sa'ig bah gameunang cenah nentang ka pemerintah oge da pemerintahna teu adil padahal pemerintah adil karena eta karek disebut ahlil naon ahlil bugot. Kama seperti perkara abaro ngabahasakeun di kana masa badul asab sawareh pirang-pirang sobat kamu tolah bati ahli sipin seperti panyupri ahli sipin bidami Usman kana darahna Usman aisu takodu sakira nekatkeun ahli sipin anna alian radhiyallahu anhu eta yari putrangeun Ali man kajelma qatala nu ngabunuh man Usmana ka Usman. Jadi takwilna takwil saing penakwilan anu diwenangkeun sapertos ahlu sipil baheula ketika Usman aya nu ngabunuh ahli sipil nuntut ka Sayidina Ali supaya diteangan jelma nu ngabunuh dibunuh deui. Ari ijtihad Sayyidina Ali lain gitu. Cik Sayyidina Ali lamun diteangan nu ngabunuh bakal nambah karicuan. Eta ijtihad. Pimpin ku Muawiyah. Cik Muawiyah keukeuh. Kudu diteangan nu ngabunuh mah. Cik ijtihad Sayyidina Ali ulah. Sebab bakal ngaliarkeun talus atuh. Kadua ijtihad ayeuna kubu Ali jeung kubu Muawiyah kan perang. Lain ku batur. Hari menuju subuh. Belas teka raus. Pas rek se sholat, ya naon nunan, cem. Tina tompong. Ketika sholat, ada nyari. Lalu sholat, menyebutkan dia. Orang makan ke sholat baru aku pedang rengit ke kakar pekan ini. Sayyidina Ali tak disebut Imam Musa'id. Imam Musa'id. Paingkana ta'wil, paingkana lalu pinon ta'wil etak kot nian. Lepas di batalnya. Lalu kabar. Etamu anidun. Anu ngewa. Namun tawil na tawil butlan. Kudu ditanya heula tahal bugot teh kunaon ngalawan karaja. Nu adil. Cik manena bohongan. Datara dibere sembako. Tah eta mah tawil na tawil salah. Tawil bener. Jadi ulah begitu diserbu. Kudu ditanya heula naon alasanana pangna teu turun karaja. Lamun ta'wilna ta'wil qot'i jelas. Tapi lamun ta'wilna lain ta'wil qot'i tapi ta'wil muhtamil. Wala yuqatilu teu meunang merangan sal imam al bugot ka bugot. Tuh. Hatta yabasa saingga ngutus ilahim ka ahli bugot. Rasulan aminan. Kautusan nu kapercaya, patonan nu pinter.
Yas'aluhum nanyakeun heula Rasul ka Bukot ma kana perkara yukrihu nahu nu ngeuweun Bukot ka imam. Oh. Jadi itulah begitu nentang langsung diserbu sok nutus heula delegasi taliti heula naon sababna pangna teu turut ka raja. Nah, ya mah nentang langsung diserbu bari can puguh naonna alesanna. Pak Ida Karu lama nyeritakan Bukot lahu ka Rasul madlamatan kana kadolunan. Wayari madlama eta sababu sabab bintina him dina nyegahna Bukot anto ati tina toat ka imam azalaha ngilangkeun imam kana ieu madlama. Tuh. Lamun ahli Bukot nyeritakan kana padoliman tegasna hiji sabab anu matak nyegah teu turut ka raja leungitkeun ka eta. Kira-kira itu bertentangan dengan hukuman. Wa illam yadkuru lamun teu nyaritakeun Bukot sae'an kana naon-naon. Aw asoru atawa ngalanggengkeun Bukot ba'da izalatil madlamah sabada ngalirkeun padoliman alal bagi kana lacut nasohahum nganasehatan imam ka Bukot summa a'lamahum tulur merenyaho imam ka Bukot bil kita li kana perang. Ah, pokoknya apa berarti cerita nasihatan. Nasihatan. Atawa abdi mah hayang ieu perjudian teh leungit di dieu pokoknya mah. Dileungitkeun ku imam teh anger keneh we Bukot. Nasihatan. Geus dinasehatan teu bener karek. Eta mah ceuk imam sok lamun anger kitu kuring rek nyiapkeun pasukan merangan arah dia. Ayuk taru tongi punung saasiruhum tawanan Bukot. Ail Bukot di Bukot. Malahan lamun Bukot katawan tong dibunuh. Eta mah urang Islam Bukotnya. Pain kota lahu lamun ngabunuh ka ieu asir sasa sunhiji jelma adil nu adil laki sosok teu kudu kisos eta tetep alaika sahos bil asoh. Tawanan eta si Bukot katawan dibunuh ku jelma nu adil kisos mun ngabunuhna teh walayut laku ulah dileupaskeun. Saasiruhum tawanan Bukot tong dilepaskan begitu saja. Wa ingkana sanajan bukti ya asir eta sobian budak wa mro'atan jeng awewe hatatan kodia sehingga rengse naon alharbu perang wa yatafarroku pisah naon jamuhum kumpulan Bukot. Naon alharbu perang. Awewe katewak di Bukot, budak katewak di Bukot, semua kali lepas. Wayatafarroku pisah naon jam'uhum kumpulan Bukot, illa ayuti'a kajabayen turut, nepi kajabayen turut, saasiruhum nuditawan ku Bukot, tawanan Bukot. Muhtarun muhtaron bari karep sorangan bimutabiati kuturutna ieu asir lil imami ka imam nah jadi kumpulan si Bukotnya sokwe pisah-pisah tawanan tongoka dilepaskeun kecuali lamun eta tawanan turut
Asaha. Ka imam kalayan karep sorangan tidak terpaksa. Boleh dilepaskan. Sanajan can peres naon perang. Wala yugnamu ulah di alap gonimah naon malu martabu kot. Entong di alap gonimah ada orang Islam nu di perangan nanti. Daya gonimah sote lamun merangan jalma naon. Kafir. Wa yuradu dibalik kendi naon salaum senjata bukot. Gus beres perang nanti kendi ka bukot. Nah, gus tunduk kainan. Wa khailuhum kuda na bukot ilahim ka bukot. Tutumpakan nabi kendi ka bukot. Senjata nabi kendi ka bukot. Nah, gus taluk karaja kainan. Idan kodok di mana geus rengse naon alharbu perang. Wa uminat jeng wa amanat jeng aman naon ko ilatu kakorengan bukot ditafar rukihim ku pisah na bukot arodim atau balik na bukot lituat kana toan. Lamun kira-kira eta senjata dibalikin di teh yakin bakal aman gitu. Mau nyerang deui. Wala yuqataluna ula diperangan bugot biadimin ku perkara nu agung kana rin saperti ku seuneu ula didurukan. Bugot didurukan ula. Wa manjanikin jeung ku peluru ila lidururatin kajaba karna madorot. Akur seperti sasatoan nya euy. Nu teu madorot mah ula diduruk ku seuneu dan sok ngaduruk ku seuneu mah Allah. Naraka. Imaya berit dibanjur ku minyak. Lalu diduruk cina lu lompatan. Lompat reka parah. Mau jelma diduruk maulah. Payu kota luna diperangan dia bugot. Bidalika kunar manjidik manjanik. Namun darurat matenau. Kaan kota luna seperti merangan dia bugot ka urang bihi kunar au atuh atang aliputan bugot bina ka urang sadaya. Wala yudapapu ulah dikancangkeun maot naon ala jarihim natuan bugot. Ade. Wala yudapapu ulah keperkaran gancang ka luar rohna. Watad pip aritad pip etatad mimul kotli nyampurnakan ngabunuh watajili gagancangan kotli. Nah, namun bisa mantong ditembak oke, okay, penting masih yunun begitu. Sebab eta jelma Islam kan, cuma bukot tungkul dimenangkan. Dalam jelma Islam ngabunuh jelma Islam tanpa ya sebab mah, al-kotil wal-maktul sarikani pindar. Nu ngabunuh jenu dibunuh bebarengan karena neraka. Sahabat ngahuleng ya Rasul ka hartos ari nu ngabunuh mah eta nu dibunuh geuning ka neraka. Pantadina mah maksud manehna ge rek ngabunuh ngan kabeulaan dibunuh gitu. Di Islam jeung Islam mah untungna. Pas saya gelut pae salah saejina duanana ka neraka nu dibunuh ka neraka nu ngabunuh ka neraka. Naon sababna? Sabab manehna sial, soyal sial. Sama dengan seorang. Jadi lemah urang, misalnya di garong, tanggal lewat garong, dia menanggung di bawah ku garong. Lakir, garong mau bedog, ya urang ku peluru, itu sama seimbang. Jadi ku bedog deh. Namun misalnya ngadek balikin, mana yang nanggung kakadek, wah, daya hukuman naon-naon. Di negara Islam mah, tapi lamun di negara Pancasila mah, negara urang, urang nggak bunuh rampok, dan rampok nggak bunuh urang, anggar ini hukum, kan mual seberat, jangan nggak bunuh biasa. Paslun pihak kami rida, mereka nanya sama lah.